peta kreasi karunya apa nya nepi ka Aceh hiji we bonang teh tuk di Aceh tinggal hiji hiji oge geus beulah gimana suarana teh halus bajarkeun teh cenah di Sunda papan larasna loba wah di Jawa onaman dengan ukur larasna teh 3 ya pelog salendro pelok Jawa pelog jawar tapi Sunda mah pelog salendro sorok pelog jawar naon deui Mandalungan Madenda Mataram Liwung loba tah halu ta eta teh bukti sejarah yen urang teh nagara baheulana tuh zaman pajajaran negara teh boga bahasana boga budayana da aya bahasa Sunda anu hese di bahasa Indonesiakeun lain hese meureun teu nyari teu geunah didengena model cikaracak ningang batu laun-laun jadi lego pek bahasa Indonesiakeun teu geunah air netes aya oge nu ngahartikeun pikaambekeun ini cikaracak ningang batu laun-laun jadi lego anu pecak nyeri huntu di alun-alun aya nu nyabok padahal lain si sinirad mah anu pecak murid salira nya laras kulang bebas berkembang bebas seni mah bener gitu jeung tibatan aing ngamumule seni deungeun da ayeuna teh hampir-hampiran dilejati ka silih ku Junti bener sok geus kacekok bangsa urang ayeuna tina papakean tina dahareun makomo mung ayeuna mah urang Sunda make pangsi iket mung di kabaya awewe teh mung heeh di kabaya ayeuna mah ning awewe oge barudak tong boro eta kolot ieu mah gadis geuning dibonceng ku motor cungcurunganna teh kadeuleu turun tina motor teh bujalna musit leung lamun teh sing kayoan mah leung mun bos ari akang resep kanu kitu ih resep teu normal aing teh hayang kanu kitu mah teu munafik aing mah ngan meureun kawineun lain gitu lain nyai jodoh mah teu naon meureun diwarah ku aing diwarah meureun sina muslimah naon sababna da ila laki mah ari jaluku wa munala nisa naon artosna aya heuh ai lalaki teh pamimpin ti eta awewe oh nya bisa dipimpin yo nanyakeun sia mah teh nyaho meureun nya ada di mata kudu nek ngaji ge kitu di kaler mah teu diwarah nu kitu di kaler teu diwarah nu kitu mah tak abdi aneh cek aing oge kudu loba gaul teh hirup teh alhamdulillah baheula mah pan keur di ditu mah wah sia pangalaman ngan gapleh we jeung gapleh meureun ya kitu akang aya barokah bari lempang bari teh alhamdulillah saprak di dieu teh alhamdulillah ngaliwat teh ka masjid teh karunya atuh da ieu modern dimitos-mitoskeun karunya Semar ieu nya ah teuing naon dimitoskeun dari akang dimitoskeun dibid'ahkeun dikaradilkeun ditahayulkeun dianimismekeun mau kejung aya kuburan Semar segala di daerah wetan mah heueuh nanaonna pada ngadeug-deug nih yang pada muja di Bajuran kuburan teh kucai make kembang pajarkeun teh kuburan Semar cenah deudeuh teuing pada muja ai nu sorangan ta ieu nu dimitoskeun teh nu kieu wujudna karunya bisi kapan komo aya nu leuwih geuningan nyieun wujud Semar tina wesi kuning tulisan ku basa Arab lecir geuning ku minyak seungit aduh abuskeun kana loket pajarkeun teh paragi dagang ai paragi dagang naon paragi dagang mah modal jeung jujur
benar kan benar dimitoskeun murukan kituna marukana kituna meureun bisi ieu tanu dimulekna da eta bisi ninga ka jelema awam lainana padahal kuburan Semar mah dina diri manusia sewang-sewang aya teh kasemaran heeh di urang di manusia teh kabeh aya anu percaya pisan mah di daerah Cirebon mah diinjeum teh teh diinjeum di mandian di mandian unggah bulan mulut caina dipake mandi ku maranehna dinya dari num karunya komo bulan mulut mah perebut karunya aing waduh Manya ayeuna percis ya manuk pinguin. Dia jelema. Padahal Semar sempengangken-ngangken tadina diri sorangan, pengakuan diri yen eueuh deui semaheun angin Allah. Allah eueuh tuturkeun deui sunahna sunah Rasul Muhammad Rasulullah. Padahal marte eta cirina manusia beungeutna kudu bodas, ai bodas beungeut teh nyaeta gambaran hate. Buruan hate gambaran. Nu matak Semar mah teu di baju, hartina lain teh boga baju. Ulah di aku sagala rupa oge. Nu matak ieu nama bapa aing tah ieu. Ya, naon ciga. Aing mah hayang gerak kiamat oge kitu tah hayang gerak nempo di neraka kakerebekanana jelema ieu. Naon we kejog di neraka, naon we kejog. Oh, da doraka teh aing atuh. Aing ngomong janji Bandung Bapak doraka. Sabab Gusti mau dek ngahampura ka eta jelema lamun eta jelema teh dihampura heula ku anakna. Beki doraka wa teu jelema kitu mah. Ngomong ka mana karep. Tong di Bandungan wa mabuk. Di Bandungan ge pika keuleun. Oke jeung Bapak. Untung kana sungut. Mun kana baju geuleuh. Jadi mah punung kalau teh daek babasaan teh. Kamana karep Bapak dorakati anak, Bapak dorakati anak. Moal. Kerupuk kecicing. Bikeun ka anak maneh kitu. Usaha. Usaha teteh. Anu milu usaha teteh. Mending ngagebog tukang kerupuk. Usaha teteh. Tukang kerupuk molotot teh ka aing. Padahal eta teh usaha sarua we jeung aing nya euy. Sarua. Heuh didoakeun jeung payu euy. Amin. Alah. Tukang kerupuk kana mah teu make sosis teh. Rancatan. Naon teh? Sora naon Akang? Sora salep. Anu dangdang teh jam 10 keneh. Sora bango. Tah kitu nu matak teh geuning lebah dieu. Heeh. Urang hirup di dunia mah nya pentingna beragama teh kitu tah. Heeh, eta pageuhan beragama teh. Lamun teu kitu rek kumaha tuh? Karunya ieu mah ngadon aki-aki we. Anu di masjid teh cing barudak ngora engke mah. Heeh. Karunya aki-aki geura jeung napasna rek beak deui. Na kumaha ari aki-aki. Ai adan geuning karunya. Aduh, aya leuwihna ning adan teh. Mun urang Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah. Napas meureun je euy. napas ponok meureun. La ilaha illallah. Allah. Mun urang mah kubudak ora atunya wah khawatir. Bala wargi subuh ning karunya. Gugahkeun budak. Gerah-gugah pala wargi, gerah kapala asyar. Koho meureun. Kacai kira abdas kuramas. Gerah-gugah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Waktos ayeuna parantos nangtoskeun jam itu si goblok geus aya nu maok deui wae. Jam dingdingna aya nu maok. Aing ngareret urang eueuh nya teh. Barang ngareret meureun kana jam dingding eueuh.
ayeuna parantos nangtos keunjam itu si goblok geus aya nu mau. Ai dipaok teh ku incuna deui. Anu Teu sadar bari dibere rokok ti beurang sebungkus. komo basa eta mah aki-aki Naon Kang? Aki-aki. rek pada neungeulan deuleu sakampung. Nah maok naon ari akang? Lain mau atuh dengekeun heula. Kenapa ke ditengeulan itu? Yung mau ke situ Oh bisi barang paok. meureun geus salat asar teh meureun tunuh. Oh tunuh. Duh geus sare. Ai eling-eling geus poek. Padahal poek teh pihujaneun. Angkep beren. Jo jetrek we kana pangeras suara adan. Allahu Akbar Allahu Akbar. Barang ngareret meureun kana jam dingding kana 4:30. Atuh pugu we nu parwasa babala locor nu nginum anu ngahuapkeun kue. Meureun ngareret kana jam dingding 1:30 ruas manehna oge. Da ieu mah keur latihan. Banyak ya ada latihan ya. Aduh ampun. Mendingan ka era teh. Heeh. Aduh ampun karunya nih euy. Nah, tekang batir aki-aki. Pada ngudang-ngudang teh mereka pada ngegebugan. Matak ai pangijeng masjid teh kitu ngabiri gidig. Trauma beren. Trauma. Ai di imah sorangan gini nya euy. Oh, ada geus maot ini beren. Heeh. Nyangu sorangan masak-masak sendiri teh dina lagu Masak pada teh. sendiri mun dina lagu eta. Heeh. Sangu geus haneut ai kolak pangirim tetangga. Setengah genep lalajo Asep Show. Asep show teteh, ngeusan Asep show buka. Ngeusan Asep Show adan teu dibuka. Kieu we aya TV hitam putih. Hitam putih. Bari teu beunang digedean. Heeh. Bang, teu gedean. Teu menang di gedean ini. Jeung gegerjedan. Eta keur jeung hareupan meja kitu teh bari lalajo TV ngadaguan jam genep yo kerelak ke hees. Lain beuki hees tah si akinya. Eta bobalak tunuh aya wae. Ai eling-eling adan keur tungtungna. Kumaha tuh teh? La ilaha illallah. Koreja teh bener teh. Joko kocok we. Heeh, nyokot cai Allahumma lakasyumtu. Kitu teh gini. Barang rekrot diinum dina TV teh aya aksara deui. Selamat menunaikan salat subuh. Oh, aing teh buka henteu, sahur henteu. Tapi kuat puasana mah we. Kuat. Nepi ka jam 11, maot we ka tina mah. Salatri bener teh mah. Alah karunya aing. Oh, watir kaki-kaki mun aya keneh dibere. Nu karunya mah tukang bandrek deuleu. Nah, make karunya ka tukang bandrek akang teh boting beunghar tukang bandrek jeung akang. Dek dipaehan ku ieu ku masinis. Nah, make diklipaehan. Masinis supir kereta api. Oh, naon dosana? Oh, apa naik tukang bandrek teh identik pan tukang bandrek mah geuning kulub jauh, kulub sampeu geuning nya. Sampe benar. Meureun beak, meureun ieu bandrek tinggal gegedohna wungkul. Tinggal ke gedona. Cau egu gulutukan ini aya opat siki. Kulub sampeu we suuk ke opat. Balik aya imahna teh ngaliwatan rea. Memeh nepi ka imah meureun ngumahan heula gelas dan susukan daya cai herang. Bebaresi heula. Ai dielapna teh ku lawon beureum. Ya. Pan ai masinis mah supir kereta api lamun aya nu ngebut-ngebut lawan beureum sok eureun. Eta teh tanda bahaya. Dihareup aya bahaya. Lain dikebut-kebut teh lawan beureum teh urut ieu teh. Supaya garing. Urut lap. Ya. Meureun ngagebrikeun cai maksudna mah. Ai masinis jo cekit. Direm eta kereta api. Allah kumaha. Nolol tina jendela. Aya naon ieu Mang? Eta tukang bandrek ngajawabna, "Ah, kantung ieu we sampe dua deui, kulub jauh we opat." Setan. Masinis amak gajleng teh mah. Wah, turun. Oh, mau paneungeuh berengbong tukang bandrek lumpat. Memberi Wah, diudag-udag teh mah.
barang udah tukang bandrek kereta api maju da beureun teu ka rem. Balik ka itu Malik deui mimitina mah udah tukang bandrek ayeuna udah kereta api nepi ka Surabaya paeh we. Terus kayak gitu teh. Kan pondok umur. Nepi ka pondok umurna dari masinis. Heeh. Loba dongeng-dongeng nu kana ditu mah deuleu. Akang Ayeuna mah orai-orai ge di aralaan ieu. di alaan da kang. Padahal teu kudu hese ngalah orai mah. Nah, Mawa kerupuk we dua blek nu. di kamanakeun ya kang kumaha. Pangi we jeung liangna. Tundaan kerupuk teh. Gitu. Sapoe jeput ge leuleus tah. Hah? Oraina Lain orai na aing na teu dahar. Nunuan orai nawan. Ampun ya. Oh iya iya. Mohon kang kitu nuhun nya kang Assalamualaikum. nya. Nuhun. Assalamualaikum. Salam.